Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bi daraini. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Baraya sadayana para pencinta kitab kuning. Para pencinta agama. Para pencinta talabul ilmi. Lajengkeun kitab uspuriah hadits an kas 11 bagian uka tirukam andalin kuningnya kencenaku anjing bahwashodaqoh teh Hai ngagad Tuhan 7h kautamian kautamianshodaqoh ti ayat 7 awalhakahhijinna anshoda kota tafukurokko batakaan shodaqoh teh ngalepasken beban di pundak Anjen artius nama ngalepasken rereged kahirupan Hai sakumaafbauuhan Kajeng nabi q Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam In nama innashoda kotaadban Minal balaaishodaqoh teh cena bakal nolak 7 panto balai jadi lamun orang kersa sodakwah teh tina sakali sodakwah teh ditutup ku Allah tina tujuh puluh balai atau bencana wasani annaha tobi buka kaduana kautamian sodakwah teh ngajadikan i sodakwah teh jadi dokter penyembuh Kala nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sakku maha dauhan naangjeng nabi dawawu mardo kumbishodahoti jaggerken cenah panyawat anjen ku ngaluarkanshodaqoh wasali su ketiluna manfaatshodaqoh annaha sorot harisaka sodaqoh teh bakal ngaraksa kajal mankersashodaqoh Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam sakumah dawuhan Kangjeng Nabi, hasinu amwalakum besodakoh Raksa jaga bentengi harta anjen ku ngaluarkeun sadaqah. warabi'u ka'opat opat na manfaat sadaqah teh annaha tudfi'u godo rabbi. Nyaeta meredakan murka Allah. Kala Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam asoda kotu tutpi ugodo barobi. Sarkang jeng Nabi soda teh mareman murka Allah. Walhami susarang kalimana manfaat soda ko annaha lil ikhwani. Soda teh sok melembutkan, ngalembutkan karena duduluran, ngadeketkan karena duduluran, duduluran. Kala Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam as tuh tu hadiatun Saur jeng Nabi Sodaqah teh mangrupikan hadiah Tahadu maka kudu saling hadiahan anjen tahabu jeng kudu saling Mika cinta anjen Wasadi suka genepna manfaat sodaqah An-Naha rikotun pikol bi'i Ka genap na man pat soda koh teh matak ngaluluskenkan hate matak berehan gampil narima elmu gampil nerima ke beneran gampil ibadah q nabi Shallallahu Alaihi Wasallam manduajada pi qbihhi kosawatan lamun ayah didirihati Anjen tu asate Anjen pallyunsir asoda kota maka kudu dan ngaluarkan anjun karenashodaqoh bisihati urang teas he neima kebenarran hesen nerima ilmu hesek neangan rezeki maka kuuh nebarken atau ngaluarkanshodaqoh wasabi ujungng ketujuh nari manfaat sodakote antaj anzi fil umrishodaqoh teh manjeke umurnya tapi maksud nama umurna nu maknawi hartos sna jalma nu rajin bakal dikenang Kala Nabi sallallahu alaihi wasallam sakoma dawuhan Kangjeng Nabi As-shadaqatu tarudul bala'i wa tazidu umri manfaat sedekah teh nolak bala bencana wa tazidul umri sok jeng sok manjangkunkan umur candaina dipanjkan Yuusua etagi karena izin Allah subhanahuwa ta'ala hukitina hijji hikayattina hiji cerita anakyaha katampi di Siti Aisyah anamroatan atad Ilan nabi Ayh hiji istri nepangan Kangjeng nabi Kad yabi saat yadu halna badjeng eta istri teh pun panangan nu palih katuhuna teh kaku atanapi nyeri baru faqalat ya Rasulullahi terus eta istri teh naros nyarios ka kangjeng nabi ya rasulullah bud allah hatta yusliha yadi wa yu'idaha ilal halatil ula kangjeng rasul mugi gusti kersa ngadoa ka Allah kaayan kaula teh can ieu pandangan teh nyeri da tadi Gusti nada Gusti ka Gusti Allah supaya Allah ngadamangkeun deui panangan nu katuhu abdi faqala laha maka cumarios nabi ka eta istri teh malazi ai saya yadaka naon anu terjadi nepikeun eta leungeun katuhu anjeun teh baru, atau wa, gering nyeri kaku. Kolat maka ngawaler ia istri roa itu pi manami. teh cenah ngimpen tina impenan. Ka kiamata kiamat tak impenan teh. Sepertos kejadian kiamat, sepertos kiamat. Kau kiamat teh tina impenan sim teh terjadi. Waljahimuakahim menyala apiwaljannatulipat jeng surgasurga -surga saling deketan wasorot anru jeng jadi Dinaraka Dina Ti Dina api nerakaodiatan Ti apinerakaaka aya lembah-lembah atau jurang. Fara'aitu pi wadin min awdiyatin jahannama Kaula ningali tina hiji lembah tina pirang-pirang lembah na jahannam Waladati indung kaula Indung abdi tina impenante Indung nate teh ayat tina lembah na jahannam Wapiya hak kit atun kaula ningal di panangan ibu abdi teh cenah ayah eh <susuk> uh, saatte kain aya satutek minah mintina kain berikutnyanya kau teh ibu Abdi teh kain satutik wapi di hal uhrojungtina panangan nusajen horkoun soldroun ayah gaji daging an nusaetik tata Kbh Minanari Hai terus nyali lindung cenaeta lindung Abdi teh kuetae eh uh, kain satutuk je gaji Nusayutik tehtina azab nerakakultum kaymah terus kaula narus Ka Kandung kauula naon kejadian ka naon mata Mamah atau ibuja pihadal wadi ayah di lembah jurang naraka naon nyebab ke nana Indung teh cenah ibu Nateh aya dilembah naraka wakunti mutiatan sedangken cena ibu Abdi teh istri anu taatirobi kaka Pangeran rajin ibadah Waodin Anki jauh jugajeng nalika pupusnatete kegeg ridhotinamtiwamina Di wakolatli makanya Riya serta inndungna Kaputra Naa ya Ibnatiwahai putra Kaulaan Ini kuntu bakhilatan. Bener cenah teh nu taat ka Gusti ya Allah. Tur kaula teh meunang ridho di caroge. Tapi kaula teh nalika hirup di dunia di dunia teh bakhilatan eta bakhil pelit. Teu kersa sedekah. Fahadza maudi ul bukhla, Maka Ari tempat na piken jalma Jalma anbahil lembah teh tempat piken jalma Jalmaanbahil Allah neempatkan kam mamamah kandung na teh Dina wadil jahanam lembah jahanam kusabab pelitea tulah ha had sah harkoti allaani aro piadka terusnya Rios deta istri kandungna naon atau Mamah benyeklan kain satu je gaji nutina panangan mamamahkolat makanya Rios Ibuna hadshoda tu alla sodak pinunnyatahihsdaoh nu pernah dikaluarkan nalika hirup di dunia for daqoh teh kain je gaji sakit lu pernah di sodaqoh ke teh pija umu, pija wa so pernah Ma tehshodaqoh selama hirup salanti y kain nusa tetep jeng gaji atau daging nusa kedikteak Fatoy tu zalika tah iya nu dibikin nalika indung nateh hirup di dunia. Fa anna tak takho bihi makminan nari wal azabi maka cenah mamah nateh Ku'eta kainu satuk tuk jenggajih teh ngajaga berlindung tina azab naraka wal azabi sarang siksa haraka anfsi Ti dina kulaha Aina Abi terusnya Rio Deta putra teh kandungna Arisi Bapak dimanakolat makanya Rio eta istri wakanakhyan Pahuapi maudi il Ashia Bapak Anj Mada Berehan rajinshodaqoh maka tempat nagetinana e, taman Ta mana di jalma-jalma nuberehan berehan pil janati di sawarga fajitu ilal janati maka cenah indi tetak awewe surga wa idan waladi maka kaget ningali bapana ka iman ala sati khadika anu ngadeg di pinggiran telaga kausar ya rasulullah ya rasulullah nyarioskan bahwa bapak nama ayah di surga tepat nama Di pinggirn tanda talaga talaga gitu Yuuskin nasaiadul Ka jadi Alingak Bapak keapain kainuman Ka manusia bari, gelas digelas dibikin Ka manusia ngajajar yadul Ka nyokot eta gelas temnya dia alitina panangana Saidina Ali jadi patale pa anjeuna nampina di Saidina Ali wa Ali min jadi Utsman Saidina Ali nampina di panangana Utsman wa Utsmanu min jadi Umar sareng Saidina Utsman nampi deui di Saidina Umar wa Umar min jadi Abi Bakr Siddiq sarang Umar nampi gelas di Saidina Abi Bakar jadi patale Wa Abu Bakrin minka ya Rasulullah jeng Abu Bakar cena nampi ti anjin gelas naih muusiaian cait ya fakul tuh makanya rios kaula ya Abi hai ba Kaula inna walati sannya inndung abdi Imroata kal mutiata eta bojo anj nu taat tirobihaka Pangerana waraddin antaaan hajeng anjr ridho Ka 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 kasih ka ibu gitu. Wahia Ari ibuk Ari si Mamah ar sindungnatetewa si di kada jahanamtinana lembah nuakahanam nu, Wata tusken nasa sedangkan anj mahkalah main ngiumkaman manusia Nusa min Khudi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di talaga na Kangjng nabi Talaga kengging nabi Te talaga kausar Wahia sedangkan arisindung si cena taat Syun anu kahausan anudahga. has surbatan cecobi paparinek keetan hijika ke kalautan min main fokola makanya Rio eteta Bapak Naya Ibnati Hai putri Kaula innawala di innawaladaki sastu nandung Anjr mah P mau Dlbukhala ayat eh tempatnak atau jurangnak orang-orang anu pelit nih wati jeng tempat na jalma-man -jalma nuyun maksiat Wal muni Bing Di tempat nah jalma-jalman nugawe dosa jadi lindung man may tempatnya ja nu pelit ja maksiat serrang jaman nusok nyun dosa wa ta'ala ha ma nabi deng Allah haramparinken it talaga Kangjeng nabi bukhala ika zaman nulitwal zaman nusok maksiat Wal muzni Bi seng zaman nusok nyon gawe dosakolat makanya Rios ya istri fa tuh atuh bios abjeknyanakmin putineaga Kasan bikaimi main kalawan gelas anu ti anu gelas nantiku pananganak terus desain cair di asrbaha maksud rek-mereng minum dannya inndung fa itu bihai terus di innumantahndung teh pamansaribat maka nalika minuman inndungtinapakutanping oh, senah kaukan iji suara yakulu anu nyariuseta suara a basyaallahu tadaki bakal ngakuken Allah bakal nganyerikan Allah kanak lengen Anjen cikti sakkatilsiaati sabab nges datang merei num kajjalmak nuyun maksiat albahilata an Bahil min Khudi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kitatalah gana Kangjeng nabi nyepanginten Anjena sakingnya Kandung nanya na antennyuku ku kudampal ku pananganan terus dibawa kanaraka terus diinumkan ker minumkan datang suara anu ngecam bahwa et tak budak sanajan mereka sayang kandung na anuppelitea nu ahli maksiat ya dikecam kueta suara-sura bahwa Allah bakal nga nyeriken karena pananganan gitu Carrita namanya mata pananganan teh nyeri Pantabah tu faedan yadi ba yabi sat. Tah saparantos kitu teh cenah kaula teh ngadadak nyeri ye pandangan teh. Faqala maka camarios nabi ka eta istri teh nusumping ka kangjeng nabi. Adar ribiki bukhlu waladatika. Geus sak ka anjeun geus neunggeul ka anjeun. Geus ngamadaratkeun ka anjeun Nau dengan madarat genteh pelit nak indung anjen. Di dunia nalika anjen nih hidup di dunia. Jadi anjen tu nyeri teh ngah indung anjen teh. Fakai falah filokba ba ngke jaga di akhirat. Bet nalika anjen nama masih keni ayak di alam kubur tina impenan ngamadarat madarat kanu jadi budak nak komong de di alam kubur. Sumakolat ahah terasnya ryisah an nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sad sayayak na Kajing nabi tehkod wadoa asohu a yaha Hai terasnya dak cenahempatkenia kangjeing nabi karena itena karena tongkat nah karena salhurren panangannta istri fakolat ras nabi Ngdoa Ilahhi biru yatilih hakatha ya Allah ya rob kalawan mimpi nak hikayat ya istri antus liha yadaha mugia gusti ngamah selahat ken ngadamang ken panangana faso luhat maka damang cenata separatus nabi ngadu'a ka Allah ya duha alal makani panangana sepertos semula gitulah ada mangken panangana seperti semula damang dei Bart kam kanat inti nama panangan teh kembali karena kayan semulatah ya gambaran kamu orang Sadayana ternyata Ja nubahil bisa sanaus orangrang cenah dibaratkan tadi budak anunya ah akanndung nah merek cairdah kehausan ya malahku Allah dihukum eta panangannate baru atau nyeritah mudah-mudahan orang anu ya kegaduan kesempatan bershodaqoh dagening shodaqoh teh lain ukur dititah kejalma Anu Benhar tapi shodaqoh dititah piken Jami anu diberi kesempatan kagungan harta na sanaosa Kedik disedekah kekabatur supaya kurang ngamalkan karena perintah Allah yen shodaqoh teh mengerupikan hiji amalan anu saye anu Kudu dipilampah lain hukur kujama Anu Benghar mudah-mudahan manfaat Barookohuli wakum